siang nyapu. Duh. Aduh, kolam ini ikannya pada kemana ini? Lagi ngapain? Bantuin dulu. Oh iya iya, siap. Barusan lagi ngecek dulu kolam, nggak ada ikannya. Oh, sini dulu deh. Ya, sini. Makan belum? Belum. Cuma ini bentar, barusan kan cek ini kolam, cuma pada nggak ada ikannya, itu pada kemana? Yang kerjanya gimana nih? Nggak tahu. Gini aja, kakak mau nyuruh. Gi, kamu bisa bantu kakak nggak cari makan? Tolong cariin makanan dong. Bantuin Warung di aku. mana? Jauh di sini. Coba lihat tuh, coba rumah pada jauh kayak gitu. Ya nggak mau tahu, cariin aja. Tolong bantuin kakak. Soalnya kakak lapar, cariin makanan. Bisa kan? Ya udah. Uangnya mana? Oh iya, ditransfer aja lah. Ditransfer? Ini di kampung. Mana ada ditransfer? Ah, kemana budak teh? Ah! Woi! Ya, euy. Ah! Ah! Yo! Budak teh aya sa. Di mana euy? Siga sare si John deh kah? Ah! Yo John! Di yo! Main keur naeng cacing. Ayo dong. Bang. Iya. Saksiun. Sebenarnya naonan? Aing nyamper maneh. Sok teh bedog ngalayak. Oh, jurig meureunna. Moal aya beberangkeun. Urang neang cacing. Jangan maneh? Cacing. Ngala beunteur, museup. Maneh museup ah euy. Hah? Maneh museup. Ya heuh lah. Bisa tadi gawe di PT. Nah jangan gawe di PT ge da aing mah orang lembur, wa. Ih, weh. Nah, orang lembur. Orang lembur atuh urang mah. Resep ulin keneh di leuweung mah. Sida urang mah gede-gede ge boloh heuh. Maneh? Maneh. Urang mah teu. Kumarah. Eh, siri heula ah. Keur peuting. Kumarah sana keur peuting. Disembur. Jengkol. Ya ampun, John. Udah kumaha. Jadi basar pan awal cak cak. Suri. Suri. Aing boga ilmu kebal. Tah. Nyali, Jon. Aing di Cikarang teh lain gawe di PT doang tuh. Aing keterak si kadeknya. Jon. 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 Oh. Ini teh aing ngomong teh. Dengekeun anggeus alus maneh main bola. Top ah maneh ah main bola make bedog alus anjing. Oh no. Goblok sih kan. Sanempo naon? Itu. Yang di Jepat sawah tingali Terang sawah teh mah. Ah, geus ya. Cenah naon? Burung sia, naon sia? Sawah tarik panen. Anjir, awewe sigana orang jauh eta mah orang di. Sika orang jangan. Ah, kembali sika tepat. Bodoh. Ayo bodoh. Dengan naon boho? Naon ari maneh? Ya apa tuh maneh? Hah? Dia tuh. Tuh. Siapa goblok. Doraka bang sia. Ngaledekan kolot. Aing mah. Hirup ya. Ah. Hah? Musuk nih. Heeh. Bener? Heeh. Nah, terjadi. Dulu ku sia tuh walungana. Saat garing lin. Heeh. Caian sebrekeun naon itu bolok teuing. Rek meuli rokok. Heeh, jeung kopina. Siap. Eh, mereka kemana? Mana rek ka mana? Warung. Hah? Ke warung. Warung mah lain tongoh. Hutan sih teh mah warung mah di lebak. Tuh. Aing ka mana maneh? Hah? Aing rek ngalah daun cau. Jor. Anjing curiga aing. Masalahna Si eta tara boga duit, rek meuli udut. Tadi di ditu ninggalian we ke arah dieu. Si ka aku aing ketipu. Aing mau meuli udut jeung naon we na. Awewe sigana. Gila. Si tangkurak mah. Wah, ieu ada ka warung ngeblek duit ge hanteu. Ieu mah kaah lain kalengkah lain ieu. Awewe teh. Heuh, anjing ka warung nganyuk-nganyuk ka warung mah menang dahareun dah. Nah, yang pamolok pisan si teh mah. Haus ajim. Lo sama ah ada dagan. Mau kemana, Mas? Pada ka dieu teh? Ayo udah, Mas. Hah? Mun teh. Mangga teh. Si John tebak. Aya awewe geulis teh beja-beja ka kaah. Dibeset sia ku urang liang irung. Mana biasa? Aduh Mas, maaf Mas, maaf ya. Oh, mana mana? Jakarta Mas. Pantes. Kemana tuh mana? Apa maksudnya? Gimana? Arek ka mana mana? Bade ka mana? Aa. Bisa bahasa Indonesia? Mau kemana kamu? ATM di sini di mana ya? ATM. Iya. Tuh, ATM. Itu Mas. Iya, itu ATM. Itu kan kanan kami. Heeh. ATM. Sini. ATM. Iya, itu kan kanan kambing. Saya cari ATM di sini di mana? Itu ATM, alat tempat embe. ATM. Alat tempat embe. ATM. Jadi gini, saya Mas mau ambil uang. Sini. Heeh, gesek aja. Coba ya? Coba aja. Hah? ATM kok kayak gini ya? Hoi! Rek malingnya sia. Apa Mas? Enggak, saya mau lihat ini ATM. ATM ATM, bulu mana bejat? ATM itu kandang domba. Tadi itu ada yang ngasih tahu ATM itu di sini. Orang mana mana sih? Maksudnya gimana? Orang mana mana? Jakarta. Yang sana ya. Oh, pilihan di luhur. Iya. Kan atuh bisa Amin. Amin. Amin siapa ya? Babaturan aing. Heuh, babaturan aing si Amin. Teman gitu. Heuh, geng aing tuh ye. Si Koho, si Amin, si Iman, si Lido. Ya. Heeh. Amin tuh teman kamu. Heeh, babaturan. Jadi ini ATM bukan ini? Heuh, ku sia. Mas. Cicing mana? Yang Siapa, Mas? Yang sapat eta beuheung. Apaan sih? Baga sia. Beak sia ku aing lamun misalnya aya babalapan ka. Tuh, kayaknya saya mau dirampok. Naon sia dulu? Kak! Kak! Burung sih kan pejuh teh. Wah, edan. Itu ya deh, Kak. Aduh, gila euy tara ka Mang Dahlan ya. Yo. Tanduk domba nyikuat ka muringkal kieu. Pasti ya ditojosna ku gedang dibelem. Ditojosna tandukna dikitukeun. Aing jadi kaingetan we ku awewe eta euy. Nu dipila tadi tah. Caian awewe asli. Aduh. Tunduh deh. Goblok si Joni ka mana dibabatok lah. Budak teh. Nangis lah. Molor heula lah. Gan we ngintikeun awewe nu tadi. Sayan, cerdas, geulis. Ayo orang kota. Halus ya nu mau. Pindah lah di dia. Gara budak Jakarta ting saha eta aing balik di kahanap gila. Rumah Mang Dahlan anjing sieun di rumah teh. Ih. Oh, wuih. Buah mimpi tebal lagi budak ieu. Bilang kali. Budak mimpi tebal. Ah, dengan ember heula ini ember ini. Ember. Hah, itu cai ember euy. Kita budak embrok aing. Si Kaah ngimpi teu balik. Anjing, kasar awewe teh. Wah, edan. Ah, sini Kak ah. Kak ah, Kak ah. Pak. Ah. Hoi, goblok sia. Oh, kata pembalasan aing ah dibura mana ibu jengkol tah ngimpi base coba goblok. Panji modar sia ku aing Joni. Saha ngimpi teu balik? Wah, edan. Jelema teh. Yeun aing. Isuk pageto panggih ka Joni. Budak kayak kudu gua. Semblok pas ikuti baju heula jelema eta. Nungguan di dieu lah. Kan we nelpon budakna. Paling ge menghadap aja udah nelpon majai. Hidup gitu, hidup gitu. Kapal keburuan. Lagi lama, anjir gila. Leguk si John mah mati jeung kudu manjur-manjur urang. Jadi we urang mandi. Ya ketang, ganteng saeutik lah. Nah ya, sebenarnya ningali gunung. Cicing di kampung teh kieu hungkul. Udara masih asri, pemandangan indah. Dan sayang tanah-tanahna geus ku Cina dibelian. Mana orangnya? Nah, ini kan orangnya. Apa kamu lihat-lihat? Ini Kak, orangnya udah hitam, jelek, hidup lagi. Lagu lu. Aw, loh. Katanya ini gelis. Gua ngomong bukan gelis-gelis, nama gua bukan gelis. Itu masalah naon sih? Masalahnya naon? Itu dah bingung keterangan naon. Ngajedog lah maneh di dieu ah. Urang nelpon lah ieu babaturan. Masalah naon sih? Angkatan ya teh nya. Halo. Oi, John, gimana maneh? Biasa. Ya posisi aya nu ngadat-ngadat ieu. Orang kota ka urang. Mana ya mana? Nu mana nu mana? Ka dieu mana buru lah. Ka saung. Saung mana? Saung nu biasa deket balong. Oh, siap. Balong anyar, balong anyar. Oh, kayak dia kayak. Heeh. Tuan. Heeh. Cepat lu cepat, ngapain? Ada masalah apa? Iya nih hitam. Lah, buset ya, sudah bencong kayak gitu. Bebeja kalancuk. Bohong di kongkorongan. Enggak usah macam-macam sini lah. Udah kak, habisin aja kak. Anjing mana? Iya, kenapa? Eh sini. Gak tahu kakak gua dia. Berani-beraninya ya sama cewek. Kak, Berani. Joni, Oi. tadi sia. Ya bos. Mana sih dah? Meureun maneh teh. Saya ngaruyan adi ieu, si teteh-teteh ieu. Nah, tadi kunaon saya disenang domba. Ya ngapain tadi? Heuh, tadi geus. ngebohongin tadi dia. Ah, geus we aya nama lah posisina kieu. Ah, saya mah minta hampura dan teu maksud itu sugana rek maling domba. Eh, ngomong apaan sih? Ngomong apaan sih? Ngerti nggak? Ah, teh dah, saya mah orang Sunda kita. Orang kampung, teteh mah orang Jakarta pengen kan. Itu kan abdi pisan. Heeh. Yang tos we ayeuna mah teh abi nyukeun hapunten. Harusnya kalau jadi orang Sunda itu ramah. Dengeng botakan kita. Jadi aing Lu mah ada teh sia. Dia harus sopan kalau sama orang. Geus we lah hampura we kitu alah. Ah, tos atuh Dia teh. dia modus Kak. Hapunten we, modus-modus batok sia ah modus. Maksudnya apa itu kan? Nya nya nya. Ya, ya udah gini gini aja ya udah kita maafin tapi lain kali nggak boleh kayak gini lagi ya. Terus Nuhun saliman atuh hampuranya. Si Kak mah beuki. Tangannya itu. Beuki. Pakai si Kak mah. Geus nya. Eh? Sana Mina. Ya, punten atuh. Weh, banget. Bodoh amat lah. Lah, sia masalah jeung aing can anggeus. Udah dia. Aing nih. Nah. Set, naon tadi maksudnya manjur aing? Manjur Heeh. aing nanya, aing ngimpi naon? Aing mah teu ngimpi naon sia. Ngimpi. Bener. Ah, mah teh nyadar. Naon? Ngimpi. Iya di dia. Palu bepengok. Palu bisa aya nu madog lumayan. Ieu lain sembarang palu ya teh ya. Filosofina panjang sejarahna eh. Nang Mang Dahlan pang-pangna. Yun ku aing tungguan lah domba mah lah. Palu. Palu ku aing teh geus nakolan paku Pantes di atuh budak kayak sieun ku maneh. eh, Wah, berarti salah aing maneh tah. salah sia. Naon ge? Mana udud? Gitu. Eh, Geus hayu. Nya aing dicarekan ku awewe kota tapi geulis di saha ngaranna. Milik we eta mah tuh ah. Sukan ku aing tangan deui. Jangan lupa subscribe, share, like, comment, subscribe. Ya, Udah. Ah, ya guys. udah Jangan Kak. lupa subscribe dan like, comment, and share ya Capruk Official. Geus saeutik mah teuing. Geus mah teuing. Alah. Jadi ieu tadi kieu ya. Kak, kak, John, tuh aja. Oke John, siap. Tiga. Ah, bawa teh, bawa teh kieu ke bawah teh. Kak, geus geus sakitu. Kieu, kieu nya. Kak, kak, siap. Tiga, dua, yo. Hop. Oh, tinggal apa? Kaas di handap. Udah, teteh mah lihat sama fokus aja. Sok kaas di handap dongkok, jongkok. Jongkok. Udah berdiri. Tah pegang ieu langsung. Sep, eh. Tah gitu. Udah serius ya. Aslinya habis lapar. Tapi nah ya. Sok terus mutar, mutar terus, terus. Beraninya ya. Yo. Gua Dua garis. Siap. Yo, tiga. Dua.